Aduh. Asa bade ngeunah ieu keur lalieur kieu mah jeung ngadahar baso lah. Aduh, cai beak euy. Ka baso aing ah. Asa bade ngeunah ya. Ka baso ya kieu aduh. Aduh, ah kebeneran buka keneh euy. Eh? Baso teh hiji euy. Geus tutup, ah. Hah? Geus tutup basona. Ah, teu nyaho ieu buka keneh nih mah. Geus tutup ya mah. Pokona mah aing teh nyaho, kudu aya baso ayeuna aing kadagoan di hareup ye. Gancang lah heula. Aduh. Alah. Ngeunah ieu mah baso ampun lah kira ya. Duh, euy kumaha ieu teh nya? Bararingung mana baso geus barareak ieu teh. Ada tang jelema mabuk kumaha nya ih aing. Belum henteu bakal hayo ngacacang. Ah, ku aing dikerjain jelema mabuk itu malah. Lagi lah teh ini teh nyen baso teh. Ya. Wah, terus Neng. Terus? Aduh. Alah, mani seungit kieu Neng euy, ampun ieu baso. Oh. Eh, baso abi mah tos terkenal, ah. Oh, tos terkenalnya. Dasar jelema mabuk. Alah, mani seungit kieu Gusti ya Allah. Tos diladaan itu Neng. Entos, tos disagalaan. Oh, tos. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Puh. Naon ieu tuasna gini? Batu siapa bawa ieu mah Titip saha tuh baso? Anjir. Anjir.